Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun barudak. Kumaha daramang barudak kelas 5A, kelas 5B, sareng kelas 5C. Alhamdulillah ketemu lagi dengan Bu Nina dalam pembelajaran bahasa Sunda. Sebelum pembelajaran dimulai, mari kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Nah, sebelum kita mulai pembelajaran, kita nyanyi dulu ya. Nah, masih inget nggak Kawis Sunda Nataan Pupuh? Yuk kita nyanyi dulu. Dengarkan ya. Tembang diajar ngahalang lagu pupuh ayat 17. Urang tataan urang apakeun kumaha laguna kumaha dangdingna. Urang tembang diajar ngahaleang lagu pupuh ayat 17. Urang tataan urang apakeun kumaha laguna kumaha dangdingna. Pupuh kinanti jeung pupuh sinong asmarandana jeung dandang gula micil pangkur durma jeung gurisa gambuh ladrang lambang mas kumambang. Balak-bak magatru pucung wirangrong jeung juru demu. Balak-bak magatru pucung wirangrong jeung juru demu. Urang tembang diajar ngahaleang lagu pupuh ayat 17. Lagu-laguna dangding-dangdingna haleang tembangna umat kudu bisa. Untuk materi hari ini yaitu ada di buku bahasa Sunda halaman 12 dan 13. Yaitu materinya terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Nih di sini ada contohnya. Kamari sama dengan sekarang, kuring saya, meli membeli, kacida artinya terlalu atau sangat, ngajaga menjaga, nuju sedang, cager sembuh. Nah, tugas kamu berarti menjawab pertanyaannya. Selamat mengerjakan. Itu aja untuk pembelajaran hari ini. Kita ucapkan alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.